Allah ba'dahu inam sa'usai. Wa amal mazdubu na anapun utai wong kang mazdub kabeh den tarik kabeh. Iku pabi aksi kalawan sabalike. Kama kaya barang asar isarah ila musanib ila dalika. Maring iya aksu. Bikoli musanib. Pa'arbabul jadbi utawi kang andewene mazdub ditarik yaksipu ngabukan Allah lahum saking ieu arbabul mazdub awalan inda lam kawitan an kamalizati saking samrat Allah ai andati tegese saking dat Allah al kamilati kang sampurna payudrikunahu mangka nemu payadrokunahu payadrokuna maka nemu sopo aripun ing Allah iyanan kalawan dohir idrokadokin kalawan nemu rasa sumayaruduhum tuli ngabalikin Allah ing iya mazdub ila suudida sifati maling nyaksikan sifat Allah bi ayya syahidu kala nyaksikan iya mazdub irtibata ing hubane sifat bidzati kalandat sumayar zihum tuluy ngabalikeun Allah ing mazdub ila taluk maring cumantel bi asmai ka asma Allah bi ayu syahidu ka nyaksikeun mazdub taluk wa ing nyaksi ing cumantel asma bil asar kalawan makhluk sumayaruduhum tuluy ngabalikeun Allah ing mazdub ila sudi asari maring nyaksikeun makhluk Allah aya suduriha tegese biji laya athar anil asmati asma fa awaluma mangka utawi kawitane barang doharo kang bahir opo maklahum maring ieu mazdub iku hakikatu dzat hakikat al muqaddasatu kang suci sumaruddu tuluy dibalikeun iya mazdub minha saking hakata dat ilamu sahadati sifat saking nyaksikan sifat sumaraja'u tuli balik iya mazdub ila taluki maring cumantel bil asma kalawan asma summa ungzilu tuli diturunkan iya mazdub ila suhidil asar maring nyaksikan makhluk wahum utai mazdub iku alladina wong ake yakuluna ngucap iya mazlum ma ro'ayna syai'an illa ro'ayna allaha qoblah ma ro'ayna oranil insun sayan ing ziwiji illa ro'ayna angin le insun allaha ing allah qoblahu ing dalam sadana se jadi ari salikun mah mimiti nateh nyaho kana makhluk setiap makhluk teh cara mana cara jelema teh misal gering ya jelema teh repot oh Allah teh berarti ya dat anu maksa jelema gering ya berarti alkohol abdor gitu jelema teh sehat jadi sehat cina gering teh oh Allah teh almuin nulungan kita gitu ya urang keur bingung-bingung, der urang teh inget solusina oh Allah teh Al-Hadi nunuduhkeun misal kitu. Kaitu. Ke tina asma kana sifat oh Allah teh si gaduh sifat kuasa kana nulungan atawa gaduh sifat kudu. Oh Allah teh kersa nya. Allah teh kersa nulungan oh berarti Allah teh irodah. Oh Allah teh mampu nulungan oh berarti Allah teh gaduh kudu kitu. Geus kitu. Oh, kudoh mah napa kecuali dina dat. Kita salikun ari mazdub dibalik. Jojo brai kabuka hakikat dat, hakikat date naon? Ke hakikat dat karek we kabuka. Turun. Oh, ning macem-macem tajali teh aya nu anu oh, berarti Allah teh sifat. Oh, macem-macem ning sifat teh anu-anu. Itu oh berarti aya namian berarti nami karek we ningali aya tapak aya asar aya makhluk gitu lamalanana
itu. Eta mah mazdub ta mah. Wasalikuna utawi salikun ala aksi hada ing sabalika ieu mazdub kama kaya barang marra uskaliwat. Panihayatus salikin mangka utawi ujung salikin wahia utawi nihaya iku syuhudud syuhududat nyaksiaken dat al muqaddasati kang den bersihaken wal kasfi jeung kabuka wal kasfu jeung kabuka angka maliha tina samladat iku bidayatul mazdubin kawitane mazdubin wa bidayatus salikin lan utawi kawitane salikin wahya ataluk cuman tel bil atar kalawan makhluk wasudu istinadiha jeng nyaksikeun nyarandena eta si asar ilallah ka Allah iku nihayatul mazdubin ujungna mazdubin lakin la bi maknan wahid tapi ora kalawan makna kang sewiji aya laisa tapi ora nono ieu bidayah lan nihayah iku mutahidaini kang ijen karone mingkuli wajin saking saban-saban wajah. Fa inna nihayata salikina sanya mangkasanya nyana kato ge salikun kabeh. Wa ingkana san onopya ing dalam nihayah iku jadbu opo jadbun panarik lakin nahu. Tatapi iya si nihayatu salikin iku mashubun kang den barengan ditamakun kalawan anteng kalawan kokoh gitu. Wa ilmi ahwalit tariqi jeung ngarti ing tingkah-tingkah jalan wa ma'rifati aqobatin nufus lan ngaruhi kitu undak-undaken nafsu. Fa innahum mangka utawi ieu salikun lam yasilu ora taka ieu salikun ila zalika maring nihayah illa ba'da mu'anatin angin sabada kaangelan wa ta'abin lan kacapean wa masyaqatin lan karepotan bihilapi bidayatil mazdubina sulaya kawitane mazdub fa inna ieu bidayah laisa ora nono masarta bidayah opo tamakunun. Nah, narima tamakun, narima anteng, nguasai. Palida karena iki laisa yahsulu hasilahu maring iye. Itu salik. Lahum maring iye maj. Lahumnya maring majdub. Laisa lahum opo alga liasulahum algoiba lahum imazdub algoiba watasoro data sodaro jeng kaluar metu minum saking mazdub opo ab alun pada melan layad luna ora urus opo mazdub ma ing barang hia utawi ab al wayat rokuna ningalkin mazdub al paro ido ing kaparduan wayat aluna midamel mazdub ab alan ing pada melan mun karotan kang den ingkaran bisyaringam sara wala yu'aqobuna tepi teu disiksa eta si mazdum ala zalika ing atase tarku litagtiyati ukulim karena katutupan akale ieu si mazdum alati alaiha kang tep ing atase ieu ukul opo madaru taklif ubengan taklif bil anwari kalawan nur wa bidayatu salikin lan utawi kawitane salik laiku laisa rama masibi sarta bidayah opo suhudun nyaksiakan likamali dat maling sampunan dat walal asma lan orang nono nyampu asma wasifat bihilapi nihayatul mazdub bihilapi nihayatil mazdubin sulayane katoge mazdub pain naum iya mazdub lam yahsul ora hasil lahum mazdub halata sohwi inda mereka waras illa ba'da musyahadati dalik angin sabarnya sikin iya bidayah fasalikuna mausalik iku amiluna amil pitar pitarokihim inu naik ke iya si salik ala torikil pana ingat set dalam pana
wal mahwi lan lebur. Wal mazdubun awtai mazdubun iku maslukun kang den ambahkan diman mazdub pitadali mentruna mazdub tori kal bakoi kalawan jalan bako wasahwi jeung waras wa idza kana ana yusluk kadalik paruba matal il takoya terkadang patepung ye si salik lan mazdub pitoriki hadza ing dalam pitorikin ing dalam jalan hada ieu salik aya salik-salik pi taroki ing dalam naik ya salik minal holki ti makhluk ilal hak Allah wa hada ieu mazdub aya mazdub pi tadalihi dinaturna mazdub minal hak ti Allah ilal holki ka makhluk paruba mazdamaa terkadang tumpul ieu holik lan mazdub pi tajalil asma tajalil asma awis sifat-sifat bi ayyakuna ka enta ana apa kulun son suji min huma saking salik lan mazdub iku musaidan nyaksikeun li asmai taala maring asmala taala masan ale upama lakinil mazdubu tetapi si mazdub idan takola lamun minah mazdub min dalika saking musadah yan takilu pinah mazdub ilal asar ka makhluk wa salik utawi salik ila sifat iku pindah maring sifat wa salik utawi salik iku afdalu luwih utama minal mazdub saking mazdub lintifai bihi karena ngalap manfaat dikalan si salik bila pil mazdub selayam mazdub faida aradan al sapa Allah Allah takmila hali ing yang beran tingkai si mazdub asohahu mangka nyageurkeun Allah ing si mazdub wa kulun dasawan sawiji min ilmi salik saking ilmu salik wal mazdub lan ilmu mazdub wahya utawi ilmu iku daukiyun kang bangsa cicip wa ingkana sajan ono opo mabda'u ilmil awal kawitan ilmu kang kawitan itu nyatanya salik iku istidlalian kang bangsa dalil kama kaya barang yukhodu den alap mingkoli ta'ala itu biwujudi mingkoli sayang dawihon musanib biwujudi asari kalan wujud makhluknya iya Allah pal mazdubu maunya mazdub madama pijadbi in dalam salagi ana isi mazdub iku pijad bihi in dalam jada besi mazdub layaslu tu bisa isi mazdub lil masih khati jadi guru li adami mururihi karena orang ada si mazdub alal makomati karena makomat wa ma'rifatihi jeng karena henteu nyahona si mazdub bigawailin nupus kan tipuan nafsu walistighali jeng karena katukul mazdub bihali kalawan tingkah ya si mazdub anhali gue tina tingkah lewana ya si mazdub kama anna salika secara satu nesi salik idalam yasil lamun ora tepung si salik ila darjatil musyahada maring darajat nyaksi akan Allah watazali jeng ningali dohir Allah layaslu tubia si salik telil masih jadi guru ya bisa jadi guru tuh bisa encan tajali gitu encan ayeuna naon can musyahadah nah saura linaksi karena kurang na eta si salik wa inna ma yaslu pasina sah lehal eta jadi guru masihah man sapa uang jama kang ngumpulaken sapa man bainahuma antara mazdub dan suluk sawaun iku sapada takodama tiheula apa sulukuhu suluka yasiman alajbad bihi sejada besiman awi asa sabali ke nyatane takoddama jad bola suluki wa qad yamuru tatkala ngalimat sapa al mazdub mazdub al maqamat in maqamat bisuratin kalawan jan gancang gitu wa ya'rifu lan waru apa mazdub gawailan nupusi ing tipuan nafsu kadzalik nyata surah payaslu maka bisa eta si mazdub teh lil masih jadi guru majad bisa tajadi si guru lakin hada tapi iki islah fi ba'dil majadib dina sabagian ahli jada bae seetiknya cara mana ka Sayyid Ahmad Al-Badawi lahu al-Fatihah jelma model Said Ahmad Badawi ieu nya Said Ahmad Badawi seperti seperti Abdul Qadir nya misil-misilna we misil-misilna itu insyaallah nya ku urang ayeuna cinta na ge insyaallah itu nuduhkeun urang kana pangkat nu gede nya ku cinta na
karomahna sanggupun eta karomahna ngangkatkeun darajat sarajan bari urang tetepang jeung anjeunna sarajan bari ratusan tahun kapangker sanggupun karomah orang seperti Ahmad Said Ahmad Dawi seperti Abdul Qadir Jali itu sanggupun ngangkatkeun tina raka nya itu jelma anu sarajan bari tetepang sanggupun sakingna teh saking dicintana ku Allah. Lain manehna buka kekuatan lain sakingna dicintana ku Gusti. Jadi Allah bener-bener cinta ya. Cinta ke orang-orang seperti cinta. Jadi ku cinta Allah na. Sayang Allah na. Jadi ari jelma mah ulah ulun jago. Ngan kajagoan Allah, kagagahan Allah teh dohir di orang-orang seperti itu. Si Ahmad Badawi seperti Abdul Qadir teh saya gitu. Ya, isi akang mah. Ya, di rumah akang mah nya. Sami we sauna Siddiq Abdullah gitu. Akang sangat yakin ya. Jadi orang jadi itu kagagahan Allah teh tadi pan khususnya Allah itu siga naon? Matahari. Ari wali-wali teh siga naon? Siga bum. Ketika matahari itu ketika bumi caang sabab naon teh? Sabab cahaya mata lain bumi na bijih cahaya lain. Tapi matahari anu bersinar di neta bu. Jadi lain wali nu gagah. Tapi khususiah Allah. Khususiah Allah nah. Khususiah Pak Mas Yanti. Allah. Jadi kecintaan Allah nyari Allah mah gagah. Nah kan akang ah. Tawasule Sayyidina Siddiq Abdullah gitu Sayyidina Abdullah. Ya bacaan akang gitu bae bacaan akang itu bi karomati sena sidik gitu. Gila launan tapi teganeng gitu bi karomati sena sidik. Bi barkati sena sidik. Itu. Akang gitu gitu. Ya terserah pokoknya. Gitu. Eta mah naon? Urang kudu aya ieu nya. Man lam yakun lahu syekh palesa lahu maula. Orang yang tidak punya guru, tidak punya maula, tidak punya kekasih. Itu selesai amadunya. Wa man lam yakun lahu maula pas syaitanu lahu aula. Namun terjawab cuma kekasih, mana layaknya jin setan gitu. Jadi non dikuasai ku. Enggak kan, terserah teman. Ya sidik asin aku terserah kan tuh bingung. Orang-orang agang gitu ya gitu. Harga mati enggak gitu. Agang ketika tepang jeung Sayyidina Siddiq kapungkur gitu. Langsung di akad tuh diikat di hati agang dia. Lamun aya jelma bisa nyulap gunung gede jadi emas. Agang langsung gitu kan agang. Mun aya gitu. Jelma bisa nyulap gunung gede jadi emas. Mun aya wali hatta wali kutub sekalipun moal aku agang di guruan. Salagina akang teu boga izin ti Sayyidina Siddiq. Akang kita langsung nahate. Geus mantep. Oh, nyata itu sababnya, sababna akang asbabna kitu. Akang ngayakeun iketan pona ditarik iketan urang ditarik. Pona jelema bisa nyilap gunung gede jadi emas. Jelema wali kutub sekalipun moal gitu. Teteh akang ka Malang kitu Sayyidina Siddiq. Nanti kalau kamu ketemu Nabi Khidir sama kamu enggak usah direken. Langsung saya sih langsung gitu kan. Ikat gitu, ikat. Eta rahasia na. Urang kudu aya no. Kudu aya. Memang gitu rahasia na itu. Sabar jangan ka mana-mana lagi gitu, ujungnya gitu. Ikat. Diikat gua. Akan ikat gitu. Tekan akan aman lah. Unggus beres. Aman. Orang mantep unggus. Masalahnya mah siapapun itu enggak akan punya kekuatan enggak. Rek wali tingkat mana wae, rek nabi naon wae nya, rek malaikat mana, moal mungkin ada bogaan kekuatan sorangan moal mungkin. Mustahil aya nabi, aya makhluk ku kekuatan. Tetep wae tamah dohir tajalin saha? Ya Allah. Ngan ke wali-wali itu aya nu grup salikun, aya nu grup maljud. Namun salikun mah tina af'al, tina makhluk. Naiknya karena asma nyaho nate, tina asma karena sifat, tina asma karena dat. Ari mazdub tina datela karena sifat, tina sifat karena apa?
Kan beda gitu. Ujungnya beda. Gitu. Walaupun sarua beda gitu. Sarua dina pada makhlukna tapi beda dina daukina ari urang ayeuna ku dalil nya pikiran gitu. Karek ini karena asma ari mazdub mah engke lain. Sabada tamakun. Ya. Sabada tamakun sahu sadar gitu. Aina nihayahna itu ari mazdubun mah teu nyahona naon. Wan eta indahna Allah, gagahna Allah, kohar keleuwah-keleuwah gitu. Ari salikun mah tamakun, santai we. Gagah tapi santai gitu. Nah, aya nu mazdub ongkoh salik suluk ongkoh. Cara mana saya nasidik Abdullah. Urang kitu, kita programna kitu urang teh, program saya nasidik. Jadi programna kitu. Maka dikira ya wakil. Ya kok itu di, ya. Ya, torikoh jadbiah paling tinggi, dikir jadbi paling tinggi. Ya wakil itu. Ya wakil, ya wakil. Jadi programnya gitu. Jadi dihijikan ala suluk jeung jadbi. Nah sabna sabab lamun suluk terus mau nepi-nepi. Lamun jadbi terus mau paham, mau paham perjalanan. Ya gitu kan. Mau paham. Ini kan ayah suluknya ya jadbi. Tadi kena ya wakil. Tarekohna tawakal. Jadi dijerok tawakal, tawakal. Mungkin jelma mazdubun ya, cara mana mazdub-mazdub itu bisa jadi guru kerdina jadabna mah seperti Habib Sehon misalnya. Habib Sehon itu jadab-jadabnya bisa jadi guru teu bisa. Kerja jadabna mah kecuali mahina cager tuli ayeuna riadoh di anjeunna. Nah, geus cager geus normal, karek bisa jadi guru. Jadab gini mah bisa jadi guru. Seperti Gus Japar nya. Gus Japar una dina YouTube, nah, teu bisa jadi guru teu bisa. Walaupun manehna wali Allah tapi itu bisa jadi guru, itu bisa nyerangan-nyerangan kumaha keluhan gitu punggungnya. Nah, jadi guru itu harus yang sudah apa naon nyaksikeun Allah tapi mainan teu jadab gitu. Tapi tahakuk dina maqom parku. Sabada maqom bako teh aya maqom parku. La ya'lamu la yu'lamu teu dikanyahokeun opo qadru anwaril qulubi ukuran cahaya hate wal asrori jeung rahasia aya as-sarair rahasia aya al anwari tegese nur al musyriqatu al musyriqati ka aya al anwari cahaya al musyrik kang moncorong alihah ina sekulub wahya utawi anwar iku al ulumu ilmu wal ma'arifulan pengetahuan ala dunia kang masalah duni wa ma'dlan barang huwati ma iku muadda'un den simpen pian dalam anwar atau enam kulub minal kulub minal anwaril haq saking min anwaril haq saking nur Allah Allah itu nurnya nurun ala illa pi goibil malakut Allah keduh nur illa pi goibil malakut angin ing dalam malakut kang gaib gitu ing dalam alam malakut kang gaib ay al malakuti tegese malakut al goibi kang goib anna sing ingsun sadaya wahwa uti malakut iku alamul akhirah alam akhirat. Paman mangka sapa mong wong amana iman man bil gaiban gaib. Wasa'a jeung lumaku man pitah di bi nafsi ing dalam ngabersihkeun awak ka iman. Hatta hasilat malah hasil ing dalam man opo tilkal anar wana nur. Kitu syahidan nyaksin man lihat dil aupar maring bagian kang sampurna guna ka ing akhirat. Wa ing kana sanajan ono muhanan dihinakeun eta si iman teh di dunya gue romu tanah
teu diperhatikeun bikan man tuh. Yang dalam dunia. Jadi jelema ya. Teu bisa zahir. Derajat batinna teh kecuali di alam malakut. Jadi lamun tina ka di alam kieu mah spesial. Jeung tidak boleh urang hayang dispesialkeun. Urang teh pinuh di teh ku rahasia. Hayang dispesialkeun enggak boleh. Sebab balasannya bukan di sini. Enggak boleh. Urang hayang diangkat jadi wali, nah, itu salahna itu gitu. Teu boga teboga guru teh cilaka. Lencik batur akang cilaka. Akang kapungkur kitu. Kunaon jelema teu ngaguru ka saya? Leres akang kitu. Akang keur budak, kunaon jelema teu ngaguru ka akang teu ngaguru. Jawab harita ilmu teh loba kitu. Loba ilmu teh. Lamun dibukukeun geus jadi kitab lah. Sabaraha kitabeun kitu. Kunaon teu guru? Eta. Tandana urang teh berarti lain jebelet teh gitu. Mun urang bener-bener pinter mah urang moal ngarasa layak jadi guru, di guru. Mata kita ge berarti belet. Aya mah kitu, bertanya-tanya. Kunaon urang make jeung teu justru urang lah dijauhan. Ah. Ngobrol jeung si Arpan mah teu kaharti aing geus. Akang embung ngobrol teu salian teu ngobrol Allah embung. Keur budak itu keur ya usia-usia kuliah itu horea urang ngobrol salian ngobrol Gusti Allah horea. Tidak ada yang menarik kecuali ngobrolkeun Allah. Allah yang ngobrolkeun. Tapi anu belajar ka urang gitu. Ya Allah ni Allah di mana? Itu ciri urang teh sigapi daripada hal belet. Sama urang bener-bener pinter mah urang bakal masuk mah ke ubudiah, tapi teu kahartian ubudiah teu kahartian. Teu nyampe. Nah sabla asbabna eueuh. Eueuh guru. Jadi eueuh guru mah bener we bukan mah. Akang gitu keur budak tu asa akang ngomong gitu ka almarhum. Kamu rama asa diuk dina hanapun air terjun. Ilmu kan diasup roba gitu kabeh ilmu teh. Loba bukan ilmu teh. Asa air terjun yang buruluk gitu. Tapi awah jelema nu belajar awah. Mau urang ngomong teh hartian batur teh. Teu ngartian batur. Eta masalah. Kan akang benar-benar berterima kasih ke Allah sabab akang bertemu Sayyidina Siddiq. Duh. Anjir. Sabada ketemu Sayyidina Siddiq. Bray, ngomong. Omong akang diterima ya sama sahabat teh nembang omong akang. Akang ngomong ka sabe diterima. Padahal baheula mah eueuh nu ngadenge omong akang gitu. Sancan akang ketemu Sayyidina Siddiq eueuh nu ngadenge. Eueuh nu paham omong akang. Ketika ketemu Sayyidina Siddiq, bray. Maksudnya didengekeun ku sabe didengekeun. Nah itu, oh itu nu guru teh kan ya akang sangat-sangat ka Allah berarti hiji pang. Jadi hal nu sangat membahagiakan teh eta. Bisa ketemu Sayyidina Siddiq. Aya tah tarbiyah Sayyidina Siddiq. Eta pentingna guru teh wah. Ilmu mah geus dibere ku Allah teh ilmu. Bere. Ilmu rahasia-rahasia teh bere. Rahasia macam-macamnya ilmu. Ibu budak ya dibere gitu ku Allah. Tapi ari eueuh guru nama teh bener. Aya loba kakang budak. Itunya anu perjalanan baheula siga akang gitu. Tapi ku akang disentiasa eutik teu narima. Oh berarti moal meunang moal berarti moal wae bagian anger we mana lieur gitu. Lieur. Anger hero lieur gitu. Bingung. Allah teh mana? Bingung we anger. Moal loba pemuda-pemuda teh loba. Siga akang baheula. Akang di cita serius teu kuatan sih. Teu kuatan. Kita alus ka bapa ya akang. Sik alus ka bapa teu kuatan. Uji sik alus ka bapa teu kuatan. Berarti ya mau aya bagian dina bapa eta mau aya bagian. Mana ngobrol jeung sesama mau ditarima moal. Mau kuatan ngadengin moal. Da sabab teu makdun. Eueuh nu nanggung eueuh. Eueuh nu naon lamun singa mah can di pawangan gitu.
can dilatih gitu. Jadi ngegel kitu ka dieu gitu. Jadi geus dilatih mah moal. Gitu. Jadi jadi kanyahuanana wali jeung lain wali teh lain dina alam berikutnya, tapi naon cenah? Dina alam malakut, dina alam batin. Sanajan bari nadohir nama hina, tapi ulah hayang naon? Ulah hayang nyahun batur, ulah hayang mulia. Sebab ketika orang hayang nyahun, atuh bae urang teh pinuh ku naon? Ku rahasia dina hate, maka eta rahasia teh cabut ti ku Allah. Urang jadi jelema biasa we. Mending geus, mending jadi raja di alam malakut gitu. Sebab alam sabenerna. Alam ieu mah atuh ada, lamun ibarat laut mah nya. Lamun ibarat laut nya akan ngaibat, ieu lautan sadunya lautan. Sate di ibarat satetes bae satetesnya. Gede teuing satetes teh. Mun lautan ibarat kabeh lautanna, tetesan ibarat dunia jeung seuseuna. Gede teuing satetes teh. Pertong hayang lah. Ngeceli dibere mah alhamdulillah. Musa tuh kudu macam-macam.